Surat Ali Imran ayat 176. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Wala yahzunka, dan jangan menyedihkan, membuat sedih kepadamu, yakni kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Alladzina, orang-orang, yusari'una, yang bersegera mereka, bercepat-cepat mereka, fil kufri, di dalam kekufuran. Innahum, karena sesungguhnya mereka, layyadurru, adalah tidak akan bisa membahayakan mereka, memadaratkan mereka, Allah, kepada Allah, syai'an, dengan sedikit pun, bifi'lihim, dengan pekerjaan mereka, wa innama yadurruna anfusahum, pastinya mereka membahayakan akan diri-diri mereka dengan kekufuran tersebut. Yuridullah alla yaj'al lahum hadzan fil akhirah. Yuridu, berkehendak siapa Allah alla yaj'ala, akan tidak menjadikan Allah, lahum, bagi mereka orang-orang yang bercepat-cepat di dalam kekufuran, hadzan, akan bagian, nasiban, yakni bagian, fil akhirat, di akhirat, ayil jannati, yakni surga. Falidzalika, maka karena demikian, Allah tidak berkehendak mereka akan mendapatkan surga kelak di akhirat, khadalahum, Allah menghinakan mereka dengan kekufuran. Walahum adzabun azim, dan adalah tetap bagi mereka orang-orang yang kafir meninggal dalam keadaan kekufuran, azabun, bahwa siksaan, azimun, yang sangat besar, yang sangat dahsyat, finnari, di dalam neraka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mempunyai sifat bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Masyaallah. Nabi itu sifatnya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Sifat Nabi itu azizun alaihi ma anittum, yang berat bagi Nabi apa-apa yang berat bagi kalian. Artinya, aisyakun syadidun ala hadar rasul ma asimtum. Nabi itu sangat menjadi beban berat ketika kalian umat Nabi Muhammad SAW melakukan dosa. Nabi itu sangat susah lihat umatnya melakukan dosa. Sangat sedih ketika umatnya melakukan maksiat. Sedih itu Nabi dikubur. Berapa juta umat Nabi, miliaran umat Nabi. Nabi itu sedih di alam kubur ketika umat-umatnya meninggalkan sholat, ketika umat-umatnya berbuat maksiat. Sedih Nabi, menjadi beban berat bagi Nabi. Fahuwa yakhafu alaikumul wuqu'a fil azab. Nabi itu sangat takut menimpa kepada kalian siksaan. Inginnya umat ini selamat semua, keinginan beliau. Maka ayat ini, wala yahzunka, nazalat tasliyatan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ayat ini adalah penghibur. Karena Nabi ini sangat luar biasa keinginan beliau, ya, menjadi beban berat bagi beliau ketika lihat umatnya tidak ibadah kepada Allah, apalagi mereka ya ada dalam kekufuran. Nabi ini sangat sedih, sangat beban, menjadi beban berat. Masya Allah. Ini kecintaan beliau kepada umatnya seperti itu. Syaqun syadidun ala hadar rasul ma'athimtum. Syaqun, menjadi berat, syadid yang sangat kepada ini rasul, ma'athimtum, berbuat dosanya kalian. Jadi nalika urang doraka teh tadi nyusahkeun hati rasul. Teu sadar we urang. Anak doraka kakolot eta keur nyusahkeun hati rasul. Pamajikan doraka ka salaki keur nyusahkeun hati rasul. Salaki doraka ka pamajikan nyusahkeun hati rasul. Pokona nalika urang maksiat eta teh urang keur nyusahkeun hati karenya rasul. Nabi itu sangat berat, bingung. Ini umat kok belum sadar-sadar. Beuki kolot lain beuki balager. Geus tereh baralik teh, ya. Geus barautan deui teh. Lain areling. Itu Nabi itu menjadi beban. Maka ayat ini turun, ya. Wala yahzunkal ladzina yusari'una fil kufri. Jangan menjadi beban kesedihan yang sangat orang-orang yang mereka itu bercepat-cepat di dalam kekufuran. La tahtama li kufrihim. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau adalah makhluk Allah yang Allah ciptakan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yang penuh dengan kasih sayang. Sampai beliau itu menginginkan semua itu masuk agama Islam. Inginnya itu semua masuk ke dalam surga. Inginnya seperti itu. Itu ya, hidayah itu adanya di tangan Allah. Tugas Rasul menyampaikan. Gitulah, seperti itu akhlak Rasulullah SAW. Jadi menjadi beban berat bagi Rasul perbuatan dosa kalian. Nangis tuh Rasul ketika lihat dilaporkan amal kita ini, dilaporkan kepada Nabi Muhammad SAW. Amal kita, pekerjaan kita, kelakuan kita, apa yang kita lakukan 24 jam, ini amal umat semua dilaporkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ketika yang sampai kepada beliau kebaikan, kabar gembira, darek ibadah, saroleh, beliau gembira. Dan beliau memuji kepada Allah. Ketika yang disampaikan ternyata umat ini, ya Allah, saling bermusuhan, saling mencaci, saling memaki, saling menghina, ya, tidak saleh, tidak ibadah kepada Allah. Beliau sedih di alam kubur dan beliau tetap mendoakan. Rek nyedihkeun wae Rasul, sok ti ayeuna bungahkeun Kangjeng Rasulullah dengan taatnya kita, ya, terhadap perintah Allah dan Rasulnya, itu bisa menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, memang beliau itu adalah makhluk yang sangat luar biasa, yang sangat sayang kepada umatnya yang luar biasa. Tidak ada makhluk yang paling sayang kepada umatnya, ya, melebihi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu-satunya makhluk ini yang sangat istimewa rasa kasih sayangnya, ya. Harisun alaikum fi imanikum wa salahi halikum fa huwa syadidur raghbah ala isal khairat ilaikum fid dunya wal akhirah. Nabi itu sangat menginginkan, haris, apal haris, hirsun, kadedemes, ya, tamak, ya. Tamaknya apa? Sangat menginginkan imannya kalian. Kalian itu sangat menginginkan. Yang menggembirakan Nabi itu ketika ada orang masuk Islam itu gembira Nabi Muhammad SAW. Sangat gembira. Ya, umat ya selain Muslim, lalu dia memeluk agama Islam, itu menggembirakan hati Nabi Muhammad SAW. Nabi sangat gembira. Kenapa? Dia selamat nanti di akhirat dari api neraka.
Selamat dia nanti di akhirat, mendapatkan syafaat Rasul nanti di akhirat. Itu yang diharapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang ingin Nabi itu keinginannya syadidur raghbah ala isal khair ilaikum, khairat ilaikum. Sangat menginginkan untuk menyampaikan segala kebaikan kepada kalian di dunia dan di akhirat. Haris alaikum. Hirsun kada demes. Ya. Orang mah hirsun teh karena duit tuh nya. Kada demes karena duit mah. Hah? Kurang wae karena duit mah. Cik atuh hirsun teh karena ibadah atuh. Hah? Duh kurang wae ya salat sunat teh gitu atuh. Kurang wae ya ngaji teh. Kurang wae ya naon amal soleh teh kuduna kitu. Ieu mah lain ya. Aya kana ibadah mah cekap wae. Orang mah kitu nya kana ibadah teh gampang wareg nya. Gampang wareg atawa lapar wae kana ibadah. Gampang wareg. Ngaji sajam ge aduh wareg. Ngaos sajam wareg. Kuduna teh lapar we. Aduh buya naon ini sajam buya teh kurang atuh 3 jam gitu buya ngaos teh. Sakieu ge alhamdulillah mugi asing istiqomah sadayana. Nah itu Nabi itu harisun alaikum, sangat menginginkan kepada kalian di dalam keimanan kalian dan kemaslahatan kebaikan keadaan kalian. Nabi itu sangat menginginkan sampainya segala kebaikan kepada kalian di dunia maupun di akhirat. Itu sifat Nabi. Bil mu'minina raufur. Jadi perhatian Nabi sangat luar biasa. Sangat luar biasa ya. Bil mu'minin kepada seluruh orang mukmin. Nabi mempunyai perhatian khusus, raufur rahim. Sangat kasih sayang. Sangat kasih sayang kepada orang-orang mukmin. Ya. Raufur rahim. Fawad ta'ala syadidur rahmah bitta'in minhum muridul in'amal mudhibin. Maka oleh Allah dihibur. Nabi itu sampai enggak tidur mikir siapa? Mikir umatnya. Ketika Nabi akan wafat, Nabi bertanya kepada Jibril, "Man li ummati ya Jibril?" Man li ummati. Siapa yang akan bimbing umatku wahai Jibril? Kalau saya meninggal, waduh, nu dipikiran teh umat, urang nu dipikiran. Nu diemutan teh urang, bisi cilaka. Ya. Bisi cilaka, bisi maksiat. Sehingga sangat cintanya Nabi kepada kita, tidak ada sesuatu yang menyelamatkan kita menjadi sebab penyelamat kita kecuali semua sudah disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh nu matak pisalameteun keur urang, pibagjeun keur urang, ya, kabeh geus diwartoskeun ku junjunan. Sadayana bakat tingkunya ka urang. Naon wae nu matak nyangsarakeun urang. Naon wae nu matak nyilakakeun keur urang, sadayana parantos diuningakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeung sadayana dilarang ku Kanjeng Nabi. Itu bakat tingkunya nya nganu dipikanyahna we ya. Ya barada gong ya. Teu narima kana kanyah Rasul, dihare-harekeun kanyah Rasul teh ya. Padahal sadayana perintah Rasul teh wah lamun ku urang diperjuangkeun hirup urang bahagia dunia akhirat atuh. Dunia akhirat bahagia asal nyaan memperjuangkan perintah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan kitu perintah Rasul mah teu akur jeung kahayang. Teu akur jeung keur jalma nu jiwana kotor mah pait perintah Rasul teh. Beuheur perintah Rasul teh keur jalma nu jiwana kotor, nafsuna kotor, nafsuna teu bagur. Kemudian wala yahzunkal ladzina yusari'una fil kufur. Jangan membuat sedih kepadamu orang-orang yang bercepat-cepat di dalam kekufuran. Mereka bercepat-cepat di dalam kekufuran, membela kekufuran. Aya jelema geus kufur dibelaan ka kufuranna. Aduh. Tapi kata ngagu ka Rasul, bahkan ngancam ka Rasul, ngahina ka Rasul. Diajak supaya selamat lebet kana ka agama Islam. Kalakah ngahina, ngancam, kalakah ngahina ka Rasul.
Nabi kan sedih, ya Allah ini orang diajak selamat malah menghina, mengancam, mengolok-olok. Itulah ya dakwahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahum la yadurrallaha syai'a. Mereka seperti itu, mereka tidak bisa membahayakan Allah dengan kekufuran mereka. Ya, mereka berjuang di dalam kekufurannya, bertahan di dalam kekufurannya, dia kembali kepada mereka sendiri akibat daripada kekufuran, tidak kembali kepada Allah. Allah tidak rugi. Siapa yang rugi? Ya orang tersebut yang berbuat kekufuran. Orang yang berbuat maksiat, dia orang yang rugi sendiri. Tidak ada pengaruh bagi Allah. Ya. Daya efek ka pangeran. Rek bager tuh sawarga. Tuh barokah, hampura, rahmat, ridho, bager mah geus puguh buruhna. Ngan teu akur jeung eta hungkul. Teu akur jeung kahayang. Rek bager mah. Rek soleh teu akur jeung kahayang. Teu bager geus jelas atuh buruhna, neraka geus aya, siksaan geus aya, benduna Allah geus aya. Siksaan Allah geus aya, pek pilih ku badinya. Rek jadi jelema bager, rek jadi jelema teu bager kumaha dinya we. Disayogikeun ku Allah sagarupana ge. Puguh buruhna. Geus puguh. Buruhna geus puguh, may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Rek jadi ahli maksiat geus puguh, neraka geus disiapkeun ku Allah. Lamun teu beunang hampura. Rek jadi ahli taat, puguh, sawarga geus disiapkeun ku Allah. Rek pilih kumaha dinya. Ya. Fala talumuni walumu anfusakum. Kayak di akhirat, nah Gusti abdi bet kieu. Ulah nyarakeun hal bet kieu. Sarahkeun diri maraneh we. Baheula di dunia. Kunaon diajak-ajak hari-hari wae. Rasul nu marentahna keuna teu kagok. Rasul. Parentah ngaji teh parentah di saha? Rasul. Mun urang teu ngaji teh berarti teu ngagok kana parentah. Kira-kira kumaha tamanah Rasul? Nyeri hatena Rasul. Susahna Rasul di alam kubur, urang teu ngalaksanakeun kawajiban. Waduh sedih Rasul. Cik atuh sok ayeuna diajar maksakeun kana kasayang. Ya. Dan nikmat kasayang sebenarnya mah nikmat mata caang hate. Di mana geus caraang nikmat lalaga kasusah teh laleugitan. Jeung bakal kengeng pitulung Allah jelema anu memperjuangkeun taat ka Allah. Puguh di dunia anak ya bakal dibahagiakeun ku Allah, dimuliakeun ku Allah. Teu contoh para wali Allah. Tuh para wali Allah. Ya, jalma-jalma nu dipikaridho ku Allah. Hirup di dunia anak mulia, geus di alam kuburna ge mul dijarahan. Ya, di Wali Songo sabaraha ribu tahun ngadinten dijarahan. Kira-kira lamun urang maot sabaraha urang nu rek jarah ka urang? Sabaraha urang nu rek jarah ka urang lamun urang maot? Duka teuing, ada ke duka ingat duka henteu. Wallahu a'lam. Naon sababna? Wallahu a'lam. Namun jelma anu diudag ridha Allah, ya jelma diangkat derajatna ku Gusti Allah. Tapi lamun teu daek mudag ridha Allah, hina we. Runtah nya naudzubillah dari. Aya nasihat keur urang jeung urang kudu syukur alhamdulillah dijadikeun jelema iman. Kudu syukur nyuhunkeun ka Allah sing ditetepkeun iman Islam urang sana amin. Innahum la yadurrullaha syai'a, mereka tidak bisa membahayakan Allah sedikit pun tidak. Allah tidak rugi. Jadi jelema tukang maksiat teu ngarugikeun Allah, rugi ente we. Mus rugi saha? Urang nu rugi mah. Nu cilaka saha? Urang. Lamun urang teu ngagugu ka Gusti. Gitu pek. Geuningan teu nanaon, lain teu nanaon acan. Lain moal tapi acan ke sakaligus ku Allah. Kos Firaun, kos Abu Jahal. Tong dianggap
rek diantep ku Allah gitu. Bakal dibalas ku Allah. Ya, in khairan fa khairun wa in syarran wa syarrun. May ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Bakal aya balasan kasayan saagede naon wae, saageng naon wae kasayan bakal dibales ku Allah. Matak sing seueur kasayan teh lain saeutik. Sing seueur kasayan, sing loba kasayan teh. Sing bisa ngelehkeun kana kagorengan. Kebaikan harus sangat banyak sehingga bisa mengalahkan kepada keburukan. Istighfarna sing loba, sholawatna sing loba, zikirna sing loba, maca Qur'anna sing loba, sholat sunatna sing loba, sodakohna sing loba, amal solehna sing loba gitu. Sing bisa ngelehkeun kana gorengan. Ulah dibalik, gorengna loba. Ngobrolna 4 jam. Maca Qur'anna 5 menit dah, ulah gitu. Dipakai teu pararuguhna berjam-jam. Anu puguhna ukur sababaran ulah gitu. Balikeun ayeuna mah anu puguhna sing loba bahkan nu can puguhna mah tinggalkeun. Nu kira-kira teu jadi ganjaran mah tinggalkeun. Ulah dipidah yuridullahu alla yaj'alhum hadzan fil akhirah walahum adzabun adzim. Hakikatna maranehna kitu teh Allah ngersakeun manehna teu aya bagian sawarga keur manehna. Emang Allah geus nyiptakeun neraka jeung keur nu ngeusianana. Allah nyiptakeun neraka jeung keur nu ngeusianana. Piraku neraka hungkul nu ngeusian. Tak kade urang sing sieun, sing hariwang bisi urang gitu teh. Matak sing loba ngadoa ka Allah, nyuhunkeun ka Allah. Sing kengeng rizki husnul. Nah di antara penyebab husnul khatimah teh istiqomah dina thalabul ilmi. Pertahankeun thalabul ilmi ya, ngaji terus niatna sing sae gitu. Oke, Allah menciptakan sawarga, Allah menciptakan neraka dan menciptakan penghuni neraka. Siapa mereka? Orang-orang kafir, orang yang mati dalam keadaan kekufuran. Mereka adalah penghuni neraka. Dan selama-lamanya, abadal abad, selama-lamanya tidak akan mengalami nikmat, kenikmatan, ketenangan, kesenangan, tidak. Siksaan terus. Terus siksaannya tidak ada habisnya. Terus siksaan dari Allah. Na'udzubillah min dzalik. Dan Allah telah menciptakan surga dan penghuninya. Surga jeung pendudukna tah urang diajar sing hayang jadi ahli surga. Kelas urang sing hayang jadi ahli surga. Kumaha atuh hayang jadi surga teh? Sing ngagugu kana perintah Allah. Iman urang paguhan, iman urang kuatkeun, iman urang tingkatkeun, amal solehna nambahan. Maksiat-maksiat eureun tobat ti ayeuna. Tong dikengke tobatna, ayeuna tobat ka Allah. Eureun maksiat teh. Ada teu nanaon lain teu nanaon acan. Ke sekaligus ku pangeran. Berewe setruk. Da kumaha tah? Naudzubillah min. Tah mangpang can salalet truk. Sok sing loba kahadean. Can pengkor tah suku. Siget to ka masigit. Siget to ngaos. Pan can peng? Bere ngantosan pengkor. Cacak can pengkor ge saroream ka masigit mah. Mumpung can lolong tah baca Quran. Geus lolong rek kumaha? Rek baca Quran. Bujeng-bujeng. Mumpung can lolong. Mumpung can pireu. Sok baraca da Quran. Baca sholawat can pireu. Mumpung can torek. Sok kupingkeun nasihat-nasihat agama. Mumpung can torek. Da teu mustahil dicabut ku Allah. Yo torek. Teu mustahil kawasa Allah. Kawasa teu? Kawasa. Sok dangukeun nasihat-nasihat agama nu manfaat keur urang, nu nyandak kabagtian urang dunia, nya jadi landong keur manah urang, lain ngadengkeun teu pararuguh wae. Ngadengkeun nu batak kotoran hate we, nu batak moekan hate nya teh maksiat, ulah log didangukeun maksiat mah. Tah nasihat agama, nasihat Allah, nasihat Rasul, nasihat para ulama-ulama Allah. Tah dangukeun ku urang, geus didangukeun kumaha? Laksana berusaha amal ke mangpang meng canaon can torek cok lamun torek rek kumaha
Allahu akbar. Teu kabayang lamun dicabut nikmat tiasa ngadangu jadi torek Allah. Ya Allah. Ya, rugi urang. Ya. Ya Allah, tak kumargi kitu manfaatkeun sesa umur urang. Itu itu dasar buki mah sesa hugul ya. Ya, bangsa sesa hugul ya. Ya. Manfaatkeun dia sesa yuswa urangnya diangge nyeureurkeun ka sayan gitu, ngantunkeun ka awan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala netepkeun iman Islam urang sadayana, ningkatkeun katakwaan urang sadayana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajaga iman Islam urang sadayana, dipageuhkeun dikiatkeun iman Islam urang sadayana, mugia singka canda kagebol ka akhirat, kabantun ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilal marji wal ma'ab.